Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Birahi lumawapati. Yasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka atuh geus teu ngalobakeun di pamolah blak bae derajat nangkarak sedengkeun Imas nu harita geus bener-bener bebas ngagentak manehna ngajewangan papakean nu ting lalumuk dina samak sarta terus we dipake garudas karir snaker dapo nerap teh sanyana matak era paradah oratna tembong. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Ku gugup mah, matak nimbukeun rasa gembur nu lain dikieuna. Nu ayeuna jadi meuweuh ku kasieun ditapuk ku kahariwang. Saperti kaayaan Sudrajat harita. Waktu manehna ngarandapan panarajang nu sasatna dadak-dadakan teh lain deui gempeurna sangkaanana ujug-ujug museur we ka polisi malah bawa bangkili Katut Karimah geus nyandang tatali mana taya norojol oge nyampeurkeun sok padahal upama Sudrajat harita bisa ngagunakeun pikiranana kalawan tenang mah satik oge moal kapalingan. Yen ieu jalma nu narajang teh jalma nu pupurikilan di jalan Cipelang Hilir tea nu kungsi digebot ku bangkili jelas nama manehna teh Salim nu geus hasil harita milu bareng kadinya tadi teh waktu manehna ngajurah roh tea ngagentak ngagurinjal deui hudang sedengkeun Sudrajat Katut baturna nu duaan geus tinggal blus ka jero mobil langsung di starter. Tadi nama Salim teh deuk gogorowokan, sangkan jalma-jalma barijil. Tapi dipikir deui. Tangtu moal aya paedahna. Lantaran mobilna kaburu ngabiur manten. Mangka-mangka eta nu tiluan teh geus yakin jalma-jalma jahat nu dipanggulna teh jelema teuing hirup keneh atawa geus jadi mayit. Nya ieu pisan nu nimbulkeun rasa kapanasaran Salim harita. Ku kituna ngagentak manehna ngagurinjal hudang. Patu waktu mobil maju ngageleser keneh. Salim rikat ngudag. Jelat, jelong we manehna luncat ngagajreng kana bahasi anu saterusna nangkod tukangan mobil. Keur waktu Salim ngagajleng. Keur nu di jero mobil oge karasa ngarieg. Ngan alus nah harita teh Imas keur adug-adugan motah. Jadi panyangka nama ka Imas. Saeutik oge Sudrajat sabaturna teu ngabarogan sangkaan yen di tukangan mobil teh aya nu keur nangkod. Waktu mobil geus nyemprung balucat-balicet milihan jalan nu tiiseun. Salim ngan ukur bisa ngahep-hep bari muntang cipeperekat. Dek gogorowokan can puguh aya nu malire.
lantaran geus tiisen tea. Jadi moal aya paedahna. Kalah ka matak nimbulkeun cilaka we ka manehna kanyahuan kunu di jero mobil mah. Sakoteap oge geus nepi ka Ciaweul. Mobil ngaleok asup ka pakarangan nu cukup oge legana. Sarta tekung sila reg eureun dihareupeun hiji imah panggung. Terus anu tumpakna tarurun. Rikat Salim luncat tina bahasi mobil. Langsung ngageblus ka kolong mobil. Terus we mureleng ngawaskeun Sudrajat sabaturna anu keur ngaregeyeng imas dibawa ka jero imah. Sidik. Masalah deui derejana teh jelema. Oge kawasna hirup keneh. Salim ngegerentes di jero hatena. Aya pikir deuk terus ngejat ti dinya, pikeun menta bantuan ka nu sejen. Tapi ngadadak pikiran sejen. Kumaha? Lamun eta jelema teh dirogahala. Kukituna moal bisa ditulungan. Sabot nyingkah oge, geus deuk manten. Kahiji kitu, atuh kaduana. Kumanehna sidik katempo, nuduan mah terus carung ngelik ditepas. Bangun anu keur ngajaga. Bagi komo, lamun manehna ingkah ti dinya teh, geus tangtu bakal kanyahoan manten. Kukituna terus bae Salim teh ngadadempes handapeun mobil. Tapi ari pikiranana mah terus muter. Kumaha akalna sangkan manehna bisa mere bantuan. Lantaran hatena geus yakin yen jalma nu tadi direrenjang teh deuk dibinasa. Sakurang-kurangna dirogahala mah geus tangtu. Red Salim kapalebah imah. Kabeneran kolong imah teh teu ditutupan. Kukituna geus teu ngalobahkeun di pamolah. Kudu mang bae. Manehna kaluar ti handapeun mobil sarta langsung ngageblus ka kolong imah. Geus aya di dinya. Jelas. Kumanehna kadenge di jero mah aya nu brugbreg. Nu satuluyna disusul kunu ngagarentes sorana haros-hos. Ku sakitu oge, geus bisa dipaparah. Sora lalaki nuker ngolo-ngolo awewe anu diimplik-implikan ku ancaman. Paralalu iya mah, ku aing ditulungan. Kabeneran, nuduan deui keur area ditepas. Salim ngegerentes. Bari terus yang ngodomang, kapalabah dapur. Kabeneran tutup kolong nu di dapur teh ngan ukur ku bilik. Sakali disungkal oge. Brah we bilik nak benang dibuka. Geus kitu mah sup bae Salim ka dapur. Kacat kana golodog. Alusna panto nu ka tengah teh teu ditulakan. Kukituna sama menak naker manehna ngageblus ka jero imah. Sedengkeun kacurigaanana beuki ngandelan. Kadenge sora inghak awewe ceurik di jero pangkeng. Kanca dangu kitu tah sarsilahna lumatak Salim harita aya di dinya. Bari hate manehna harita teh saeutik oge teu nyangka yen nu ditulungan teh sanyatana mah imas kasebut dunungan manehanana keneh. Atuh tumerapna ka Sudrajat. Nu kaayaan hatena geus ditapuk ku kasieun. Malah teretetna mah boa nu ngagagakeun teh polisi. Kukituna sanggeus manehna ngorejat di hudang. Teu antah parah deui. Kan kajleng bae manehna luncat ka tengah imah. Deregdeg we muru lawang panto. Polisi bang, polisi. Sudrajat pokokanana rusuh bari gajleng we manehna kaburuan ngaluncatan golodog. Waduh, cilaka. Bang kiri jengkari nepi ka tinggurubug. Teu beda we tinu diseureud ka lajengking. Jelung-jelang laluncatan kaburuan. Bari ngadareg-deg nuturkeun Sudrajat. Kana mobil, Den. Karim nyorowok tukangeunana. Teu dibejaan oge, memang kitu pisan karepna. Bari hatena ngarasa untung kabina-bina lantaran dihareup mah taya jalma sejen. Plus Sudrajat ka jero mobil. Langsung kumanehna di starter. Harusna teh ujug-ujug ger we mesinna hirup. Atuh sanggeus Bang Kili jeung Karim arasup. Gerung we mobil dijalankeun.
diputarkan dirinya we sekalian kabeneran awahanana rada lega. Nah bet kakatuh den. Karim nyorowoh nanyakan ti tukang. Dume Sudrajat menggolkan mobilna ka jalan nubrasna ka Sukaraja. Hayang dibukuk polisi. Sudrajat teu beda we teu nyentak. Ngadila kanu ditukang ngaret heula Karim. Wah, benar. Mijen salasa den. Bang Kili mihak ka Sudrajat. Bari hate mah lain deui deg-deganana sieun katangkep. Oh, kitu maksud kuring ge Bang. Jemput heula di Ciranjang. Sudrajat beri lap we ngalolapkeun pedal gas nambah kecepetan. Tapi teku hante barang nepi kapal bah Sukaraja. Hari beledag teh ban tukang bitu cekit. Mobil direm bari satekah pola dipengparkeun ka beulah kenca. Reg eureun di sisi teu sakumajauhna tigang pengkolarna ka imah Ibu Julaeha. Be ciraka. Mangkaning tengah bantun ban serep den. Karim bari buru-buru kaluar ti jero mobil. Kumaha? Teu bawa ban serep. Ari geus deuk kumaha urang ayeuna. Sudrajat nyereng jaba jeung ngarasa paur we deui bisi aya ngobleding. Tapi regregna teh taya sora gerung-gerung mobil ti jurusan kota. Kepaksa we kedah ngawengi di dieu. Margi moal tiasa ditambal ayeuna. Karim garu-garu teu ateul. Sarua ari ditapukna ku kasieun mah teu beda. Dina mobil. Yang kedah di mana deui atuh. Bari ka karatak neangan dongkrak. Kabukuk manten atuh. Sudrajat jamedud. Panona ret deui. Kapal bah katuhu. Mau rupiu nama den. Bumi eoge panginten terus ngerunyung. Karim bari ngoloyong ka tukangan mobil deuk masangkeun dongkrak. Nyarita kitu teh lain ngan sakadar ngegedean hate. Memang sanyana dieusi ku kayakinan. Deuk aya nu nyusul mah tadi ge geus ngurunyung moal salah ngudag. Piraku teu kanyahoan keur waktu mengkolna ka beulah katuhu. Ditembal kitu teh. Sudrajat teu nyarita deui. Memang kasimpulan manehna oge nya kitu pisan. Ngan matak medenghalna teh. Ieu we ku ngadadak. Mangka-mangka dina kaayaan nu geus sakitu peutingna. Tapi ari jongko cikopi mah masih keneh aya nu muka. Memang biasana oge sok dur-duran. Nyaeta nadah supir-supir truk nu timbal liur ka Jakarta. Kanca dangu sadayana. Ari Salim sanggeus karuhan Sudrajat deuk mabur teh manehna mah. Teu sarogoto hudang. Nu dipikirkeun teh dihareup masih aya keneh baturna. Kukituna manehna kalah katerus we nyamperkeun Imas. Maksudna deuk ditanya salamet henteuna. Ari ret kana beungeutna najan remeng-remeng tapi sidik ngembang boled teu kapalingan. Ogoh we lain deui ngaranjugna. Mana horeng geuning Imas kasebut dunungan manehanana keneh. Imas nya kitu keneh bungah jeung kaget pagalo. Manehna nepi ka poho ka Salim ngarontok. Berbei cipanona masihan deui beungeutna. Ngebrehkeun katumari maanana. Ku medalna cimata anu dibarung ku eurieun. Sabot kitu, gerung kadenge sora mobil. Ganjang ku Salim ditempo heula. Horeng mobil nu tadi kawasna terus malabur. Nu bikeun Salimah, lain deui ngarasa regregna. Jelas salamet sahari taeun mah. Moal aya buntutna deui. Salim teu ngalobakeun barang tanya. Lantaran tangtu bakal ngalobakeun waktu. Geus karuhan taya deui pikahariwangeun mah. Ngagentak manehna kaluar ti pangkeng. Padasaran heg kamar nu hiji deui ditempo. Taya eusian
ukur pepakaian we ting talamru jeng ting sarampai. Nah, kosong geuning neng. Mangga we lah. Urang enggal-enggal urang mulih. Sareng urang enggal-enggal laporkeun we ka polisi. Salim akhirna ngajakan balik. Ulah tukang Salim. Imas ngahulag. Har, nah neng. Salim ngareret bari kaget. Matak pirang bae atuh da. Samios da salamat ieu. Pamit teu kabujeng ku Kang Salim. Kumaha bari nasib abdi teh ayeuna? Sanes, eta geuning Kang Lim. Uninga. Abdi aya nu ngabantun ka dieu. Imas saterusna nanyakeun. Nah, saya tahu nama kalaresan neng manawi teh sanes neng nu dipanggul ku juru jana teh neng uninga jalmina nu mawi tepat di sidi Kang Lim namun ayo nama ulang milerian becawe hula neng manawi ayak keneh nunggu lampreng awan katingal na teras angkat mah nya sareng supados enggal we deui. Salim bari tumpat tempo ka ditu ka dieu. Puguh matak era parada lantaran manehna pupurikilan. Leung Imas harita teh make daster. Tapi ari dipake leumpangan di jalan gede mah asana teh abong deui. Kanca dangu sadayana. Harita teh di bumi Pasoma beuneung disebutkeun keur kacida bangreung kaweurna. Kenteng aya nu ngakat, Imas eueuh di kamarna. Waktu neang Salim, tetela manehna oge eueuh. Teu talangke deui, kring we nelepon ka kantor polisi, kuruduk nu dilaporan datang. Sanggeus dibere penjelasan saperluna. Dek we pihak polisi ngayakeun papariksaan. Sakicip oge geus bisa dipaparah yen bangsa teh jalana kaluhur ngakat kenteng anu saterusna nobros internet. Oge tina haleungitna Imas geus bisa ditangtukeun yen ieu mah lain bangsa biasa. Lantaran barang mah taya nu coceng. Iwal ti saprewe nu eueuh teh bisa jadi dipake mulan Imas. Memang gitu kenyataan anak. Ngantina perkara eueuhna Salim luput can bisa dipaparah. Nah pangna eueuh teh lantaran ngabeledig juru jana. Tapi nah. Tapi kata bebe jaheula kanu di imah. Sumawona mun diributkeun mah henteu pisan. Atawa memang Salimna sorangan. Anu jadi dalangna. Hal ieu teh kungsi ku pihak polisi diebrehkeun ka Pasoma. Ah. Moal inspektur. Kun Salima. Moal dugi ka ngagaduhan kalakuan anu saperos kitu. Nanggal abdi mah. Manehna mah jalmi satia. Pasoma kontan harita keneh oge ngabantah. Ah. Moal ngaburi ucing mah, Pak. Inspektur Setiawan masih keneh mageuhan kacurigaan anak. Moal, inspektur. Bapak tos cekap ngagaduhan keyakinan. Salim mah jalmi satia. Tang tos. Pangna teu aya teh nuju nyusun.
mung nu teu kahartosna teh naon margina nu mawi manehna bertindak sosoranganan sok padahal upami diributkeun heula mah bapa atuh atana pitatangga biraku duge ka teu nyaring. Pasoma keukeuh nyanggah kacurigaan pihak polisi. Ieu pisan margina. Dumawi pihak polisi ngagaduhan kacurigaan ka manehna oge, Pak. Mung, teu sawios upami kitu mah kayakinan bapa. Margi da abdi oge, mung nembe rabaan. Inspektur Setiawan siga nu ngelehan maneh. Nusa tuluyna terus we. Paparentah ka anak buahna. Tugasna dibagi ka ditu ka dieu. Sedengkeun Iwan ti tadi oge geus ngadarengdeng kana Vespa deuk neangan di jero kota bari sakalian ngabejaan Ruswandi. Kanca dangu. Puguh kaayaan harita teh beunang disebutkeun geus simpe. Geus langka nu ngulamprang. Waktu beca nu ditumpakan ku Salim keur ngageuleuyeung deuk mengkol ka jalan Selabatu. Ku polisi nu ngajalankeun tugas teh ujug-ujug katempoeun we sarta teu bisa leupas tina perhatianana. Ganjang beca teh disinaeureun. Atuh Salim geus ngarti deui we. Masalah. Pangna dieureunkeun teh tangtu lantaran aya patula patalina jeung kajadian di Bumi Napasoma. Kukituna, ngegentak manehna turun. Sarta samemeh ditanya oge. Ngegentak, Salim nerangkeun maneh sakadarna. Puguh kajadian eta pisan, nuker disusudna teh. Harita oge. Terus bae, Salim dibarengan. Ari datang ka Gunung Puyuh, nu diimah teu sirikna tinggarero. Bari sirik we, wiwin mah muru. Gabrung bae, ka Imas ngerangkul. Ting salegruk paungku-ungku ditambah deui Ibu Nining ngagalentor ka Imas bari rawah riwih. Kabeneran harita teh kurunyung deui Iwan jeung Ruswandi nu datangna make Honda. Ya lumayan jadi beuki paciweuh. Sedengkeun Salim harita teh keur digulik ku Inspektur Setiawan. Beres Salim mere katerangan. Nu disaluyukeun jeung katerangan nu dibikeun ku Imas. Teu talangke breng we ka Ciaweul muru ka imahna Mang Ihun. Nyaeta dulurna Bang Kili nu kacicingan. Puguh teh sasaha. Kapaksa Inspektur Setiawan ngagedor tatanggana nu deukeut. Meunang katerangan cenah. Yen eta teh imah Mang Ihun. Ngan ayeuna keur nyaba. Lilana geus ampir 2 minggu. Keur titirah didulurna nu mangkuk di Sagaranten. Peun nu ditanya teh ngan ukur bisa mere katerangan sakitu-kituna. Lantaran sama sakali manehna teu nyahuan. Yen di imahna Mang Ihun teh aya Bang Kili. Puguh ge salaki gawena dadagangan di kota. Sarta balik na ka imah geus peuting naker. Ongkoh deh salila Bang Kili aya di dinya. Tenanggarkeun maneh. Meunang katerangan anu sasatna ngabuntut bangkong teh. Pihak polisi teu ujug-ujug pondok pangharepan. Harita keneh oge langsung ngabiur ka Sagaranten pikeun manggihan Mang Ihun. Teu hese neanganna. Sakeudeung oge imah dulur Mang Ihun teh geus bisa kapanggih. Sanyana mah dulur pamajikanana. Waktu ku Inspektur Setiawan ditanyakeun susuganan Mang Ihun kadatangan ku jelema nu deuk milu cicing di imahna di Ciaweul. Mang Ihun teh sabareke mere katerangan. Yen bener cenah, kira-kira geus aya saminggu ka tukang. Ka Sagaranten kungsi aya nu datang dulurna nu matuhna di Jakarta. Ngaranna Kardun. Pokna mah cenah deuk neangan gawe di Sukabumi. Teharita, manehna kungsi kadieu deui, Pak. Inspektur Setiawan terus tetelepek. Ah, numawi teu aya.
sana senaya kajentenan naon itu aden. Magihun saterus nak malik nanyakan. Ante pak. Iya we ayah hiji hal anu dek ditanyakan kamanehan anak. Inspektur Setiawan tenemalan sabalakana. Lantaran terus digulik sekoge. Tayak katerangan nusa kirana matak muntungkan. Ditanya di mana kardun di Jakarta nak. Oge luput. Mang Ihun tenyahun. Kukitu nak disagaran tenteh telila. Terus baik maranehna marulang di kasuka bumi. Tina perkara kardun dek terus disusun ke Jakarta. Ngan bae hal iya teh kawasna hese naker kapanggihna. Eker mah tepuguh alamatna. Turug-turug natanyakeun ngaran kardun di Jakarta mah. Moal oge anu nyahoeun. Puguh ngarana geus diganti jadi Bangkili. Kanca dangu sadayana. Waktu rombongan polisi kasagaran tenteh, Sudrajat mah sabatur-batur ke jongjon-jongjon we ngaropi di jongko cikopi bari ngadagoan berang. Maksudna mah peting harita teh Sudrajat dek balik nyorangan numpang kana truk. Ngan teu karempugan ku Karim. Mungeun ditinggalkeun sasoranganan di Sukabumi. Lantaran mun Sudrajat indit Bangkili oge deuk bareng milu. Ah, tong muli ayeuna tuh Den. Sanu uninga di luar kota aya penjagaan. Margi tangtos. Kajantenan nembe teh bekas teras disusun ku polisi. Dina ngahalang-halangna teh Karim bari jeung Yingsinan. Dicaritaan kitu teh, Sudrajat terus ngahuleng. Memang, pok-pokan Karim teh, kahartian pisan. Pihak polisi ayana teh, gestang tu, mua cicingan. Kukituna maksudna dek balik ke Jakarta teh, kepaksa dibatalkan. Bener, ari ngarasa bingung namah lain lumayan. Mangkaning, nyang harepan poe Senen, manehna kudu asup deh digawe. Tapi nyang eta, kasalamatan dirina nu leuwih dipentingkeun. Ieu sababna nu matak terus bae cicing. Tambah kesel heg manehna ngoloyong ka jongko cikopi ngahaneutan beuteung. Geus ngarasa tunduh kakara nyamperkeun deui mobil. Kacat bae unggah anu satuluyna ngagoledag, ngagoledag dina jok tukang. Bangkili katut Karim nya kitu keneh nyegrek di hareup bari diuk. Teh burung we ngagebrak da puguh capek jeung tunduh. Isukna. Tacan oge panon poe meletek, tiluanana geus harudang. Ukur gigi sik we ngabersihan nu narapel dina panon. Terus bae tingkoloyong deui kana jongko cikopi. Ngeusian heula beuteung ku roti garembol jeung cikopi panas. Geus rada berayan. Kakara Karim kadua Bangkili papai-papayan neangan tukang tambal ban mobil. Kabeneran mangi. Aya dua tiluna malah tukang tambal ban teh. Kukitu teh amah. Daerah nyang hareupan jalan raya mobil-mobil teh ting baliwer taya petotna. Sabot Bangkili jeung Karim arindit. Tambah kesel. Sudrajat heg kukurilingan. Tapi nyakitu. Panonamah bari curang cileung. Ngaran-ngaran nu boga dosa.
Tesudah-sudah tina kahariwang, tesepi-sepi tina karisi. Kerkitu, analang ewar teh, tigang ayah nu bijil. Nutayalian Sumarni. Dek meli roti kajongko cikopi. Ogo, weh. Tumerapna kasu derajat, matak ngadatangkan moho nenyo. Mireng nulinjang langkonyang, ngabogaan daya panangtang. Sumarni nyakitu kene. Mireng Arjuna lulungu netep teh. Kumanehna diayonan, bari ngebrehkan lelewa numatak giung. Mat imut runat rindat, bari tepetot ucat acen. Nepi kasendalna ngajetruk kana batu, puguh socak dipake balanya. Ma! Sumarni ngajerit dipengkek, bari badana ngegaleong deklabuh. Kasempetan hade, piken Sudrajat. Sakilat nakar manehna luncat, nyamber cangkeng nu geulis. Hasil oge Sumarni teh, tetulus ngagebru. Hatur nuhun. Sumarni kontan nganuhunkeun. Gelenyu ngebrehkeun mamanis. Anu kareut alahbatan madu. Oguh we, tumerapna ka Sudrajat nu leumpeuh yuni. Meh-mehan kajeprot panah asmara. Sawangsuna Eulis, teu kedah nganuhunkeun. Memang sawajibna kedah tulung tinulungan. Sudrajat kaos nu heueuh we, taya pangarahan. Dikitukeun teh Sumarni teu nyarita deui. Minangka ngajawabna ukur ngagilerkeun panona we nu ditungtungan ku ngaliweuna dua bibir ngebrehkeun imut ngagelenyu nu matag muragkeun jajantung. Sanes, bade angkat ka mana atuh nu geulis teh? Sudrajat satuluyna nanyakeun. Eta, bade meser roti ka ngopun biang. Sumuhun dupi bumi paling mana gitu? Sudrajat terus nalengteng. Baku nama supaya bisa leuwih lila pada leubeungeut ngadupan heuteup. Etap di palidinya. Sumarni bari nunjuk. Tebih. Caket. Dupi salira geuning sabertos. Urang dieu. Sumarni saterusna nanyakeun. Tong nyebut salira atuh. Nyebat mangkang we, da moal bohak manawi. Sudrajat ngahehe. Hatena beuki nyongsrog we, hayang terus wawuh. Moal isin kitu disebat mangkangku urang kampung. Sumarni nu memang nawanter, manehna kalah ka ngalayanan bari nyikikik. Duh, taya bayana Eulis. Paling-paling oge Eulis panginten nu ngaraos lingsemnya. Sudrajat beuki wani. Taya panginten Marni mah. Sumarni ngalinget bari ngabalenyeh. Neng Marni jenengan teh? Sumuhun. Leres nama Sumarni. Dupi engkang. Leresnya teu acan ngenalkeun. Sudrajat. Bari sorongkrong we ngasongkeun leungeun. Pok manehna ngabejakeun ngaran. Dupi Panglihan. Di mana kitu engkang teh? Engkang teh di Bogor. Bade ka Cianjur. Teu kuhanteu ari beledag teh. Ban mobil bitu. Sudrajat bari nunjuk kana mobil. Teu matak era. Lantaran mobil Karim teh potongan anak sedan. Tadi gitu enjing-enjing. Wengi. Satadina mah mios wengi-wengi teh supados rineh. Ari ieu ngadon ngarandapan musibat. Namung nya aya saena we. Gening papendak sareng Eulis. Sudrajat asa beugi kumasep. Alangkah elengeh sengar-sengir
Tebeda we ti kuda jalu nele kuda bikang. Jaba sungut nama barijeng terus kumetap sagala. Jantan aja nante. Bari kaca anjur gitu engkang teh. Sumari terus ngajak ngadongeng. Kan adek meli roti mah. Jadi les we kapopohokin. Leres. Bade aya kaperyogian perkawis pada melan. Sudraja tekirim-kirim gak bohong. Saya nama atuling hela we karo rompok udah caket iya. Mangga. Mau nyesel gitu tuang ibu. Sudraja tariput diajakan komo. Dina henteuna oge. Geus aya maksud deuk nganjang. Sugan we atuh bisa kalaksanakeun kapalupuh nangtung. Kanca dangu sadayana. Sedengkeun ibu Juleha nu harita keur ngadadago bari nyang hareupan cisusu panas. Lain deui gregetunana. Lantaran Sumarni terus ngampleng. Lantaran ai biasana mah taralila. Meuli roti teh. Karikop tur haraneut keneh. Ngalanceuran ka tukang cikopi teh subuh keneh naker. Lantaran didago-dago tetap lebeng. Akhirna ibu Juleha bijil oge kacurigaan. Sok sieun Sumarni kumaonam. Begituna sanggeus karuhan nu jadi anak teu embol-embol leos bae. Ibu Juleha indit nyusulan. Ari bre teh. Paingan. Didago-dago tilewo. Dageuning kasampak teh keur ngobrol. Sabrehan mah make deuk nyewot. Tapi barang red ka Sudrajat nu sakitu gandangna. Ibu Juleha ngegentak nyampeurkeun. Ngebrehkeun bubuden anu bear marahmai. Ini ibu. Roti teteh acan meser, Bu. Ka bujung ieu papendak. Sareng rerencangan. Saurna teh ieu mobilna mogok. Sumarni gancang popoyan. Ngarah pi anel. Rerencangan mardi ieu teh. Bubuden ibu Juleha beuki marahmai. Sumuhun, Bu. Anjana teh pada kaca anjur. Ay. Nah tu tadi ajakan ke bumi kumarni teh. Kan itu atu aden. Cali kasaung butut. Ibu Juleha galege. Mohon mangga bu. Sudrajat bari nyolongkrong munjungan. Serengken Sumarni terus we ngadareg-deg ka tukang cikopi. Geus kitu mah. Tetarangke deui bring bae tiluanana arindit tidinya. Datang ka imah. Terus bae ibu Juleha kaprak-keprek ngahormat semah bari aya pangarahan. Sugan bae Sumarni teh bisa kauntun tipung ka Sudrajat. Eukeur mah ngora. Rupa pantes. Kabogana geus teu kudu disangsrikeun deui. Dangdananana perlente bari jeung momobilan sagala. Sakurang-kurangna jelema kaya, bari jeung bener. Kitu pamikirna ibu Juleha harita. Nu ngobrol beuki uplek kasempetan hade. Ngajak ku ibu Juleha teu digamahan. Kukituna, dina waktu nu sakedeung oge, ujug-ujug dalit we. Malah saterusna mah bari dipirig ku tepak toel. Itu ani iwan ter geus taya regag rumegag deui ngarempak paharaman. Aduh kanca cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ya carita
Urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.